Bulu kukus ngelut kamanggung. Kamanggung neda papayung. Kabataran neda suka kapohaci neda suci. Pun paralun kasang rumuhun. Kabatara kabatar. Kabataranan nagaraja kabatari naga sugih. Batara pangraksa jagat batari pangkurit bumi. Ampun paralun pun sapun tabepun. Pun sapun awinam astu paralun kabunder awun kakaruhun karumuhun. Kanu nyawana tan rupana kanu narindak teu narapak. Seja mipit kami amit seja menta kaula ngala. Nu baheula ngarundai ciri ayeuna seja ngaguar eusi. Anger anjeun sakabeh dipertih dipenta getih. Disumpah dipenta bayah geus cunuk dina waktuna geus nincak dina mustarina. Geura usik gilik keclik geura lugaykeun sakabeh lodaya ampih. Geura hurungkeun seuneu-seuneu panyeukeut deuleu. Geura papag gagak tandon subaya. Angger bejakeun ka sakabeh anu paneuri carita mangsa harita nalika nagara irang kamar komara nalika nagara leungit wiwaha lemah bejat benteng rujat wates-wates ilang sirna dikakaya durweksa. Angger bener beungeut beungeut dayeuh sakuliah maya pada nalika gaur handaru sang gagak gesan lumaku nepak dada di wikrama ngajadi benteng nagara nalika hayat surya. Angger titis tulis ti ajali Darya Dharma Tamada Om Karana Sang Tabean pupulun sembah rahayu metakeun carita agung getih-getih pajajaran di Murumba di tanah larang. Hung ahung sang gagak lumayu. Hung ahung sang gagak lumayu. Raja Sangara Garantang Setra menjadi alias Raja Sangara nu ngabahur raksa. Hung ahung sakitu nu kapihatur guritan ungkara basa tugareun dina lalangit tatahan di jero iga alat sedak karaharjaan alas dampal kawaluyaan payung agung karahayuan. Pun tabe pun pun tabe pun hung ahung sampurasun.